Eh, nabati tadi di mana nabati? Ada, ada, naik. Ndak mau bang, alungkan. Alungkan. Ais, cicing, mau cicing. Mau cicing. Cicing. Nah, oi, turun, naik. Keren. Bis naik. Bis naik. Naik, Dan, biar ke dia, Dan. Pahit itu, eh, kene. Kurang kalau malah waktu ini. Eh, tang, cana punten, bisa. Dae, punten. Eh, maju, Dan. Aduh, cicing, kalau mai. Cicing. Eh, punten atuh pang nyelakeun. Itu eh mamun. Sarareuneun. Ka mana? Dai. Ka kurang dia. Eh, teu pernah engkong pang mah. Panik ieu. Panik ieu, ya Allah.